Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ila mu'allif hadzal kitab al-Fatihah. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. بسم الله الرحمن الرحيم. فإذا جلت maka di mana-mana leungit itu dairatul hissi. Zala maka leungit naon irtiraruhum banget butuhna itu si amah. Falau syahadu maka lamun nyaraksi itu amah. Qobdotallahi karena qobdoh Allah. Asamilata anu ngawengku almuhitota anu ngaliputan la alimu tantunya rahmu itu si amma anak tirorohum kana sanyanyana butuhna itu si amma ilallahi ta'ala ka Allah ta'ala. Etada imun anu mayem masih kene ngabahas hikmah anu kasaratus tentang intirorna itu si arif. Saur kamari dina awal hikmah arifin mah teeren-eren itiror ka Allah. Teeren-eren butuh ka Allah. Itiror teh banget butuh. Teu aya hiji waktu sadetik nu teu butuh ka Allah. Arifin. Nu nyaho Allah maka. Beda jeung anu nyaho ka Allah tapi teu nyaho bener. Makrifat ka Allah ngan maqom mahjubin nu tadi mah makrifat dina maqom wasilin nu banget butuh ka Allah terus-terusan. Ari nu makrifat ka Allah dina maqom mahjub mah disebutna teh idzirur amma. Eta mah sakapeung butuhna teh ka Allah. Cik urang balik kana diri sanggeus ngajihikan. Urang osok terus-terusan butuh ka Allah atawa sakapeung butuhna. Ari keur boga duit mau mah asa teu pati butuh ka Allah teh. Awak cangkeur duit rea. Itu. Datang we masalah. Datang masalah, kakara asa butuh kan. Jadi lemun keur teu boga masalah mah teu butuh rarasaan teh ka Allah. Gering tah butuh ka Allah. Sabab nyaho yen ieu gering teh moal aya nu bisa nyambut kecuali Allah. Kakara butuh ka Allah. Malah sakapeung mah gering ge can mah kebutuh. Da boga duit keneh keur ka dokter. Jadi geri ingat tu ya, karena berobat ke dokter, ini ke dokter. Dah boga duit tenanglah, aing duit loba ya, dengan dokter nu hebat. Ngan lamun geus ka dokter terikun cager duit peak kakara. Ingat ke Allah. Benernya tu dicagerkan ku Allah mah paingan keur ngaji bareng tu muhitun bijamil makhlukat cenah ya Allah teh. Dah. Eta nu anu bodoh, nu dina makom mahjub.
nu iman mahjubin. Nu iman dina makom mahjub tak itu butuhna ka Allah teh sakapeung. Matak cek tadi, nah. Lamun hayang leungit da iratul hisina, nah, perasaan manehna di dia tak. Maka leungit iddirorna teh. Padahal manehna lamun keur lamun nyaksi kana qobdo Allah, tangtu manehna nyaho yang dirina selalu butuh terus ka Allah. Cisok aya makhluk anu leupas tina qobdo Allah teh aya. Aya. Di alam hadis mimitina lauhil mahfud. Eta qobdo awal. Qobdo awal. Alam hadis. Berarti aya dina qobdo Allah. Lahir ka alam dunia ka dieu. Qobdo sani. Qobdo Allah keneh. Jadi urang teh aya dina bawah qobdo Allah. Allah nu nyiptakeun, Allah nu ngahukuman, Allah anu ngawasa, Allah nu ngatur. Aya hiji makhluk mah nu kaluar tina qobdo Allah. Teu aya. Suk ka qobdo salis alam kubur. Qobdo Allah keneh di ditu. Aya aturan Allah malaikat nu bagianna urang anu ngajawab. Eta qobdo qobdo salis. Qobdo robe, opat qobdo Allah teh. Tapi ka mahsyar sehingga aya keputusan di Allah ali surga di surga, ali neraka di neraka. Tamat tapi kadinya riwayat makhluk teh. Tamat tapi kadinya jelema teh riwayatna eta qobdo ka opat. Lamun nyaho yen manusia ka ihatoh ku qobdo Allah nu opat, berarti ulang butuh ka Allah na terus kan. Keur boga duit butuh ka Allah sebab nu ngatur duit al. Urang mah boga duit rasaan urang nu ngatur duit teh nya kumaha urang, bener. Oh sakapeung mah urang rek meuli sepeda teu tulus, rek meuli motor teu tulus aya. Teu tulusna mah kumaha we boh bapa nginyeum maksa daripada goreng jeung bapa dibikeun teu tulus kan. Sabab di kodom mubrom Allah catatanana duit nu usaha anjeun ayeuna keur namaan bapa anjeun. Dibikeun ka anjeun sateu supaya anjeun boga kaalusan tina sabab mikeun duit ka bapa. Lain keur anjeun sabenerna. Energina wungkul keur anjeun. Tuh. Atawa sakapeung mah urang neangan duit. Keur bangsa sakapeung mah duit. Sok rek meuli duit, rek meuli motor, mobil. 150 juta ditunan atas dina mobil. Salat heula urangna mobil geus rek diduitan, ngan rek salat heula. Malam mah geus ditanda tangan. Naon? Kwetansina teh salat heula cenah ditah cenah dibikeun. Ari balik salat duit eueuh, aya nu mobol dina mobil peupeus kacana mobil. Keur saha eta ladang usaha ceuk urang mah keur meuli mobil, sakalah mah lain catatan aing mah eueuh. Aya oge keur bangsat duit maneh teh. Bener kan? Urang nu ngatur duit nu datang ka urang atawa Allah? Sing inget qobdo Allah. Urang can boga duit na qobdo Allah, geus boga duit na qobdo Allah, geus boga duit ngagunakeun na qobdo Allah keneh terus. Teu leupas makhluk tina qobdo Allah nu opa. Lamun apal yen makhluk kabeh aya dina qobdo Allah termasuk urang makhluk, mangka urang butuh ka Allah salawasna. Di dunia, di akhirat ge butuh ka Allah, di kubur butuh ka Allah, di dunia butuh ka Allah. Di Lauhil Mahfud kene can gelar ka dia urang kakara dina catatan qodo mu'allaq Allah di Lauhil Mahfud. Kumaha Allah kene? Bener kan? Ngan tulantaran kaeho ka Allah na teu peuti nyaan, nyaho mah eusan. Jadi sakapeung butuh ka Allah, sakapeung teu butuh. Lolobana butuh atawa teu butuh ka Allah kira-kira. Sakapeung mah keur teu boga duit ge teu inget butuh ka Allah da teu poho kana qobdo Allah. Ka mana tuh lamun teu boga duit? Itu sabab usaha teu maju ingetna ka mana? Ka dukun atau ingetna kana tali roma sakapeung. Ka Allah mah can inget. Ka lamun tali roma geus teu mempan, dukun teu mempan,
apel jin temempan. Cenah bejana wali mah seceduh metu seopiat usah ucap nyata urang datang ka eueuh walinan. Kakara balik ka Allah. Lamun geus beang kabe batur mah ka memang ngabandungan aya di mulki ka lola ti heula. Ining datang ka inung bapak rek nyam duit. Ah iya mah mahluduhur unggul. Dan geus ka Allah tadi ngeun. Nah kobro Allah aing cek nu makrifat bener ka Allah ya. Cek nu makrifat khos tadi mah makrifat am eta mah. Mata geus disebutna ge idror amah nu tadi. Butuh sakapeung. Ada cek nu makrifat khos mah da kabeh di atoh ku kobro Allah geus ka Allah unggul butuhna. Beda jeung nu bodoh. Tah geus eneh mah teu kudu ngaku aing bodoh, aing pinter teu kudu lah. Aing mah pinter teu bodoh. Aing kewe di mana geus tah ngontrol hate intirorna sakapeung berarti amma. Lamun intirorna terus-terusan tiap detik, tiap waktu kabeh intiror ti lohil mahfud nepi ka akhirat intiror ka Allah bareng di dunia ayeuna. Itu tetap butuh ka Allah. Tak eta lamun dawa bener butuh ka Allah na khos marifatna lamun sakapeung butuh ka Allah na eta am geus sakitu. Hayang nepi ka marifat khos dina am aya pan prosesna teu gampang kitu wae. Tah ti mahjubin nepi ka jadi arifin. Ta eta teh dijadikeun sababaraha tahap ku jalma-jalma anu geus kenal Allah. Bocoran ieu mah Kang. Tong nanyakeun kitabna nya nu tereh we mah didaguan ku saeng-nyeng cereng. Itu ulah mikiran samara baso naon ari geus lapar mah beuteung ka tukang baso we meuli langsung didahar. Ulah wakan nanyakeun resep nyeun baso keburu ripuh urang. Iya, si daguan si yang sering taklit wis datang nyahoncan. Mentak kudu tereh lah. Jadi ngaliwatan sabar tahap. Ngaliwatan tilu tahap. Tahapan anu kahiji. Timah jubin rek nepi ka jadi makom arifin. Kahiji dahar halal. Sarana hirup dahar teh maksudna kan. Pakaian dahareun tempat cicing eta sarana hirup. Halal. Aya jalma nu ibadah teu daek usul ka Allah gara-gara nu didahar teu halal padahal imah halal warisan ti bapa. Pakaian halal ngan nu didahar teu halal hese usul ka Allah ibadah. Mata cek sapalihina ahli Allah innama hurimu minas syuhudi bisai ayat. Pastina eta jalma dihalangan tina hate musyahadah ka Allah karena dua perkara. Dina enteng syukur sababna mangan pangkodakna eta nu dua. Naon hiji bitu nil at'imah. Jabrah barang dahar. Nu didahar haram. Hiji dahareun teu halal. Duknil al-iman. Kadua biada ilholki. Maksudna di dia sok milaraan batur. Komo inung jeung bapa. Batur nu jauh ge di pilaraan kurang. Jalma sok milaraan batur moal usul. Jalma dahar haram moal usul. Numata. Dina salah sawio sikaya sahabat Sa'ad teh mustajab doa
nepi ka imahna sok dilingkung ku para sahabat. Sabab kasohor mustajab doana. Mun ngadoa tara diengkekeun, langsung diijabah. Leungeun can turun tina ngadoa, geus langsung ijabah. Bah. Asalna menta doa ka Kanjeng Rasul. Ya Rasulullah, abdi yang didoakeun supaya doa abdi teh mustajab. Eta kisahan. Kumaha jawab Rasulullah sallallahu alaihi wasallam? Atib tu mataka. Anjeun kudu ngaluskeun kana daharan daharan anjeun. Dahar halal nu berkah di dahar. Tustajab da'watuka, diijabah engke doa maneh. Jadi selesai di doa urang teu diijabah teh karena aya barang haram nu kadahar ka urang. Ibadah terek usul gara-gara aya nu haram nu didahar ku urang. Matak aya santri ngaliwat jeung babaturan sok sacangkir ewang baheula, genepan teh genep cangkir. Aya babaturan nu rada jabrah. Ngalakangkung tina jarayan tina jaramah masjid. Hek we deungeunna teh minangka diungkepkeun kangkung tina luhur liwatna. Nah, tah eta santri nu apik mah tara milu dahar. Kopecena aya mah milu dahar. Kagok puasa poho padahal mung ngadahar barang haram. Oh, kan. Cek Rasul saat munah yang ijabah doa mana ya sing alus barang dahar diijabah doa mana. Jadi lamun urang ngadoa tedek ijabah nu panggalan nu kudu dikontrol tuangan urang. Sarana hirup atau dipake dahareun mah halal nganu dipikare dipake barang haram. Dahaleun mah halal nu dipake halal ngan imah kecampuran kudu haram. Bisa jadi tempat pakaian naon nu didahar sterilkeun eta lamun hayang ijabah du cek Rasul. Atib tu mataka tustajab da'watuka, jawabannya. Malah seorang ulama pabi kodri madakola alal batni mana sya'a minal kolbi. Sa'ukuran nuridahar ku ente timbul lakuna hate. Kunaon hate teu bisa sobar nuridahar na haram. Kunaon batur bisa sobar hate ayah haop jeung roja ka Allah ari urang teu boga karena nu didahar barang haram. Saukuran nu didahar ku anjeun timbul akhlak hate anjeun. Tah kitu kan. Matak ceuk hatimul asoma anjeun dihalangan musyahadah ka Allah gara-gara jabrah barang dahar. Cing apik teh kan. Nganggo tuang tempat cici cing api di pesantrenkeun budak pinter budak na ngaji usul teu bisa nasab nu didahar haram pinter ngaji nama pangjagona mangenang hadiah wae juara Alfiah juara Johar Maknun ngan ari balik teh ibadah teu bisa usul kos jalma bodo we engko pinter ngaji na tapi hatena bodo kunaon. Nah, sing ingat ya. Matak rumus kahiji mun urang hayang jadi ahli usul kudu steril dahareun pakeun tempat cici tina barang anu haram. Matak abdi ngadoa yen pasantren muga-muga duit tong daratan nu teu halal mah. Kitu mangga. Matak teu ngarep-ngarep teu saha ge, geus si Allah we nu halal.
Santri loba duitnya, miliaran, tapi temere, abah, itu halal. Mentak ngadua, ayolah datang Gusti kajen 2000 asal anu halal. Engke tujuan pasantren dipasangkeun na keramik, santrina belugu gabe ngajina. Santri aing teh kopalinter tapi rek usul seseteuing si oreng keramikna nu haram. Disadokahan teu haram. Entak para ulama sok ngahindar ti jalma-jalma anu kurang halal harta. Pura-pura alasan, padahal mah kurang halal. Kamari aing dibere dahar bisi eta, aduh. Nepi ka mah kamari aing dibere baju bisi tuli pake sholat, anak-anak berat na sholat. Moal nyebutkeun ge mah, ah moal narima aing teh ti maneh. Moal kan da fitnah eta mah. Ah api-api we sisi lumputan dibere mah nya ditarima naon naon dibere duit. Padahal mah karasa aing teh ngadahar duit ieu teh berat kamari teh wiridan teh nepi ka puyeng. Biasana mah berai langsung Allahu Akbar, ieu mah geus nepi ka hampir awe salam poe keneh wae. Waduh, waduh. Wah, taliti betul mah. Malah batur mah mun teu haram, mun teu halal teh bisa ngautahkeun, bisa teu urang ngautahkeun haram. Geus didahar. Dahar geus dua poe haram ieu teh balik ka imah porolo diutahkeun, bisa teu? Nah, kalau mentu bisa hati-hati. Kecuali bisa tak utahkan. Pek, kita mah janggi ke orang dahar. Kira-kira berat utahkan di imalan gitu. Itu keduri. Matak seholil malu banu merian duit tak atuh. Duitnya telah ke diarah. Tunah helah anapun sajadah. Rek enu malingkop ke santri karpte. Harapun sajadah penuh ku duitnya. Kalau mun kira-kira ngaganyol ye geus sareng hese cik cenah ka hodam teh bawa ka laut alungkeun kabeh nu ngamang bawa kalem kabeh tong aya nu dibawa wali kurang opat lembar cik kurang duit geus napesak mah kudu dipiceun bener kan Imam Hanafi mah kang lamun bat datang dunia teh nirisan gering parnas tiwis ari urang mah keur parnas tiwis datang duit cageur. Bedanya Kang. Kunaon beda ya? Kunaon beda Kang? Mikir urang sorangan Kang. Imam Hanafi bejana ya bejana teu kungsi wingi papanggih. Lamun datang teh torojol anu bari duit 100 juta nirisan kada. Muju. Astagfirullahaladzim. Lamun urang kitu hebat teurnya. Muju Kang. Naon sabana apal sok sieun teu barokah? Ya, dawuhan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, baca kitab Ihya na ye. Mentak arek-arek kawin kudu ngaji heula Ihya ge. Ieu macan apal apal acan kitabna geus kawin atuh da. Jadi we kusut. Kawinna teh pajejeut. Kan walah ayeuna geus kagok kawin ulah pipisahan tuluykeun ne ngaji. Kaajengan supaya rada rada selesai meusannya nu pajejeut teh anu teu kusut teuing gitu. Lamun geus kusut benang kusut tong di pikiran. Itu. Naon sabab hese? Ari geus benang kusut mah dikenyang ka dieu nyangreut. Benang kusut mah geus tapid rek ka Allah tah. Teu kudu riwe, tapid rek ka Allah. Kumaha? Kunaon cing benang kusut? Selesena. Ku istighfar awewe. Isok diselesaikeun kumaha? Istighfar. Cak teh istighfar. Geus setahun istighfar teh selesai-selesai urusan di imah. Atuh da salah istighfar teh make ilmu atuh da. Paingan can ngaji, ngaji heula. Matak istighfarna ku ngaji. Selamun urang daek ngaji bari hate ikhlas, masalah selesai. Moal masalah mah ngan pinter urang. Ye selesai, datang ye selesai. Tah kitu kan. Ulah ngalakon eueuh aing geus didoakeun ku ajengan dijampe sirah anger keneh wae pakusut. Lain gitu Kang, lop lejang ditu aya lain gitu. Seutik-seutik urangna pinter. Aya salah kieu nyalek saya geunana diwurukan ku Allah ilmu laduni. Datang kana hate santrina da guruna laduni mah. Ari guruna teu laduni mah rek kumaha santrina laduni itu. Guru poho santri sare. Guru kencing berdiri, murid kencing. Guru na ngaburuk teh eling ari santrina. Sare. Oh, bejana nu sare pinter jeung.
Kunaon teu bisa mikir datang masalah teu bisa nyelesaikeun sare atuh da. Numatak Al-Khalil Ibnu Ahmad ngajadikeun manusia opat rupa. Kahiji jalma teh. Aya anu sadar, ya aya anu nyaho bari sadar dirina nyaho. Bahasana kitu. Lain ngalilieur ieu teh urang diartikeun. Aya anu nyaho bari sadar dirina nyaho. Artina jalma boga ilmu bari eling tangtu ngamalkeun ilmu. Nah, nu boga ilmu teu diamalkeun mata eling, pinter ngan teu eling. Seperti mana pinter teu eling? Profesor keur sare. Nah, profesor pinter, pinter. Ngan nanya kal keur sare eno. Tanya tilu jeung tilu bisa ngeusian mah. Lantaran teu eling jadi bodoh. Matak lamun jalma boga ilmu bari sadar dirina boga ilmu nyaho. Tah eta nu kudu diguruan mah. Alim nu sabenerna teh eta. Jalma pinuh ku ilmu bari loba amal saleh. Alim nu amal kana ilmuna. Piguruan. Tah eta kudu dijadikeun guru, mursyid. Dua. Aya jalma anu nyaho tapi teu sadar bahwa dirina teh nyaho. Ah. Kadua. Nyaho ngan teu sadar dirinya teh nyaho. Saha eta? Jalma anu sare. Ari jalma sare sadar kana dirina teh. Yen aing teh ieu teh pinter, teu sadar. Tah. Anu teu sadar kitu mah kudu dihudangkeun. Sare. Jadina kudu dielingan. Eta elingan hudangkeun wayahna. Ke geus hudang ingeteun. Yen dirina teh nyaho. Tah kitu urang asok lihat nyaho tapi teu sadar kana diri nyaho. Asok. Ari dibere jeung mere alus mana? Alus mere daripada dibere. Tapi fungsi hate urang hayang mere. Dibere batur hatena ceurik. Aduh aing teh hayang mere kalah ka dibere ieu teh. Sok kitu kan? Atawa sok hayang dibere wae terus. Duit geus loba datang ka bapa hayang dibere terus. Sugan teu mikir-mikir hayang mere. Matak niat nu alus teh jalma usaha. Mun geus boga rek mere batur eta termasuk niat alus. Yang rek usaha tapi keur aing ngungkul batur moal dibere mitoha ge moal eta niat salah eta. Niatan diajarnya ka mana rek usaha. Naon geuning? Oh hayang mere batur aing teh lamun disboga. Da ieu mah tapi sok dibere. Ah tarima we mere mah. Ngan bari ceurik hate balas hayang mere. Asa encan. Eta sare kan. Urang kasup nu mana ya nu sare nu mana kira-kira. Nah. Elingan eta mah. Nu teu sadar dirina nyaho. Nyaho tapi teu sadar bahwa dirina nyaho. Orang tidur elingan. Nu katilu kan. Teu nyaho. Ngan bari sadar bahwa aing teh teu nyaho. Tah, katilu. Cik Imam Khalil. Tenyaho bari sadar bahwa diri teh ieu teh tenyaho. Ah, ieu nu disebutna jalma bodo daek diajar. Eta santri. Bisa salat bener henteu matak aing datang ngaji terus ge ka guru, rumasa teu bisa ieu teh. Sadar dirina yen diri teh tenyaho. Bari bener tenyaho deui. Nu matak belajar ka guru. Ya hebat ka jeung bodoh. Itu jalma bodoh tapi eling. Sadar diri eling teh kan tahu diri. Aing teh teu nyaho ieu teh. Nu matak belajar terus ka guru. Alus, alus.
Ieu nu kaopat nu salah we. Teu nyaho ngan bari teu sadar bahwa diri teu nyaho. Aya jalma nu kitu. Teu nyaho manehna teh. Ngan teu nyahoan ya dirina teu nyaho teh teu sadar manehna. Naon nu bodo ngaku pintar. Eta mah kudu dijauhan Kang ulah dijeun sobat bayana. Ulah tong dijeun sobat ngarai pangi matanya we. Bahaya dijeun sobat mah. Matak dina syair dijelaskeun. Loba jalma pinter dijurumuskeun ku jalma bodo. Nu bodo bari teu apal teu sadar dirina bodo. Eta nu kajurumuskeun nu pinter. Nu pinter ge sasar komo urang nu bodo, ku urang dijeun sobat. Ah, cilaka geus kan. Jauhan eta mah kan. Ulah-ulah dijeun sobat. Nu bodo mah sadar dirina bodo, alus keneh di baturan ku urang. Da eling kana dirina bener. Tapi eta aja mah bodo lamun geus teu sadar dirina bodo, bodo ka totoloyo. Jama bodo ngarasa pinter. Eta kepala bodo ceuk abdi mah. Pang bodo-bodo nanu bodo teh bodo tapi ngaku pinter. Eta pang bodo-bodo nanu bodo. Mata kaku pinter ge teu sadar diri. Ya kan? Ari anu alus anu rasa pinter atau pinter ngarasa? Pinter ngarasa. Si ieu mah pinter ngarasa, mata rek ngomong janji teh. Diajaran heula ka aing, aing nyeri, batur masalah jerieun, moal ta eta pinter ngarasa anu kitu. Ari anu ngarasa pinter mah pugu bodo aku pinter. Kemana? Ke Jakarta ngajeng aing bareng ka ditu. Ya kemana Tanjung Priok aing geus sarua. Geus apal kitu ente puhu encan sasa bareng ke. Bodo. Ya Kang watak dina syair kade sing ati-ati ka jalma bodo. Loba jalma bodo anu ngajurumuskeun nu pinter. Engko nu pinter tapi kan nu bodo. Bodo nu mana? Beda, bodo ge beda-beda. Aya nu bodo bari sadar diri bodo, alus eta mah berarti daek diajar. Nu salah mah eta dirina bodo tapi teu sadar bahwa kuring teh ieu bodo. Tah eta. Matak mungan di pepatahan batur lah nyamanan teuing kumaha aing. Bari teu nyaho manehna. Kang ke Bandung mah di pamayanan ka Katuhu lah kumaha aing geus ya. Lebat teuing omong lah. Mung di pepatahan batur jeung moal diajarna ge. Eta eta pang bahaya-bahayana jelema tang tilu-tilu eta da di pangtungtungna ka dinya. Ulah diseun sobat. Ulah Kang, ari urang kalah dijeun pamajikan. Ho asli mah. Bade tos salah nyeun pamajikan bodo bari teu sadar. Ya kan bae boga panjikan bodo ngan eling aing teh bodo ngaku bodo kan bae lah boga panjikan bodo ari ngaku bodo mah tok eta bodo ngaku pinter ulah dijieun sobat ya ari kurang dijieun mitoha lieur rumah tangga sok ajaran komo dijieun guru jama bodo ngaku pinter pedah ngaku pinter di guruan nu pinter ge loba nu sangsara ku nu bodo kitu mah. Komo nu bodo, ngeseripu, babak belur kacida. Eta Imam Khalil hebatnya kan. Kudu make ceramah, make dalil Al-Qur'an Al-Hadis. Bahasa sakitu ge aing geus ngartian lama. Ngan ari geus kagok mah ulah pipisahan. Kan bae pamanjikan bari teu. Ya teu boga pamanjikan salah. Kasupkan ka opat. Geus we bawa ka ajengan. Cik talkin ajengan gitu ngarah eling kari nama hanunggul tadi gapan nu bodo sadar dirina bodo alus berarti nu bodo daek diajar ya mah bodo tapi teu sadar dirina bodo matak di pepatahan teh ngalawan da ngarasa pinter bener sorangan bener Kang cilaka teh mun pinter ge bor-bor nu bodo mun geus kagok kitu sina sadar hungkul maneh teh alus bodo oge okay. Tinggal sadar bahwa aing bodo. Tak tinggal gitu unggul namahan etanya. Ngaku bodo namang. Bodo aing teh. Tapi teu sadar. Mung di pepatahan. Nu bodo mung di pepatahan teh. Tak eta. Ngaku dirina bodo. Ngan teu sadar bahwa diri bodo. Itu ngaku unggul dina leta. Itu. Abdi ge Gusti seueur dosa. Tapi unggal isuk nyendai dosa. Seperti gitu Kang. Nah untuk bilai men.
Laga gabah kan. Urusan dunia kan. Inna haqqan 'alallahi alla yarfa'a syai'an minad dunya illa wada'ahu. Ini hadis Rasul. Matak nirisan Imam Hanafi mujtahid mutlak turunan pang deketna ka Rasul. Pang hebatna di antara mujtahid mutlak Imam Hanafi. Salat Imam Hanafi tiap rakaat khatam Al-Qur'an. Kurang kadang-kadang wal asri ge sapotong. Lamun datang duit nirisan. Karena naon? Nah, iya. Ingat kana dawuhan Rasul tadi. Geus jadi keputusan Allah. Logat halfiana gitu we. Tarjamah bebasna. Inna haqqan 'alallahi. Hak Allah cekurang. Geus jadi keputusan Allah. Allah tara ngamulyakeun hiji perkara ku dunia tara. Kecuali hina sabab dunia kabeh oge. Taliti ku akang, aya jama nu sabab balungar warusul. Nu warusul nu balungar atawa nu fakir kan. Bejana imam bejana heula. Sok kada dengikeun ku akang. Wah si ieu jadi guru mursyid jeu sobungar. Aya nganolobana mah nu fakir. Artinya naon? Berarti aya dunia nu teu matak jadi hina, dunia nu berkah. Ngaran dunia nu teu barokah mah jadi hina. Ad-dunya akdarun ceuk ulam. Dunia mah matak ngacolkeun hirup. Awas ya, mun boga pamajikan teu saleh keur sorangan rada tenang, geus boga pamajikan kacau hirup. Kacau dah. Kacau, aduh aing asa mending tong boga pamajikan diterima. Rek ngaji nyarekan. Tebu aing baheula mah keur pemuda asa rada lenglang mah geus kitu. Kunaon? Karena pamajikan teu saleh. Mun dunya mah teu barokah. Jadi hina, bener. Kunantara ngaji hina, nyarekan mun ngaji teh teu da. Ngaji wae ari susu budak teu kabeuli. Ari ilmu can cukup. Kapan mikir? Ya teh bener kitunya pamajikan teh. Aing teh gara-gara loba ngaji jadi hese duit. Nanyakeun ka ajengan. Ajengan cek pamajikan cenah. Loba teh ngaji teh jadi hese duit. Di mana guruna eta? Aing mah can manggih ilmu eta cing. Aya oge aing mah getol ngaji gampang rezeki. Cok, teu kapangi aing mah kitu mah. Di mana guruna? Setan atuh masalah. Bajakeun cenah-cenah. Getol ngaji mah gampang rezeki. Dalilna boga, boga we. Dalil Al-Qur'an, dalil ulama ahli tasawuf. Apal dalil, apal sok datangkeun pamajikan maneh ka dieu, urang debat jeung aing di dieu. Moal cenah. Kohola teu do kami. Kega abah janji ngomong we teu make hujah di. Teu mikir di mana? Mau enggak? Mau metak hese pedah enggak? Ngaji biasa. Selesai ku ngaji. Anu teh soleh datang ngaji jadi soleh. Asal ikhlas niat. Bisa set rezeki asal ngaji. Bari ikhlas niat. Selesai urusan set rezeki. Hartina set rezeki teu jadi masalah. Anu ribet. Nah gitu. Biasa setan masuk nggoda kan. Ajengan keur semangat-semangat. Teu beunang kana hati ajengan kana mik. So, padahal di tadi ku Kang Haji diomel alus teh. Dipake ngaji jadi geger-gekan. Soknya urang ge kana motor semangat rek ngaji bituban padahal weteh banten. Kada cadangan jang. Wes lah geus teu aneh ta malah. Geus apal ti dituna teu kudu ribet. Ari ngaji teh mun teu tunuh, tunuh amin. Wah, aya setanan juga tempat ditu. Tunuh, ngarah lang kita ngajina teu purun. Aya teu kitu, abdina semangat, ditubaan, jadi ketinggalan.
macet di jalan, wah ya, masalah rekayasa setan jeung iblis mah supaya ulah maksimal dakwahna diganggu terus. Bener. Tuh kitu ajengan dicarekan pamajikan jadi ulang-ulang. Ajengan selamat tina panyarek pamajikan nu ngajina dicarekan pamajikan menit. Kadieuna ngajina jadi ulang-ulang deh. Setan itu teh. Lah rek kumaha ge? Datang we hadir bukan malah. Lawan nafsumu, tinggikan himahmu, berbuatlah untuk akhiratmu seukuran kamu hidup di akhirat. Maju selamat hirup maka. Cek Imam Ghazali eta teh. Sanggup nyeret keterangan Imam Ghazali. Asa ti sanggupnya 38 tahun mulai naklib kitab Ihya. Urang 38 tahun geus bisa naon geus. Boro-boro naklib Ihya urang can menang sa lamar-lamar acan. Ngaji ge can bener maca Quran 38 tahun atau maca logat can bener. Wah enak curat coret urang gagabah. Tak gitu kan. Matak Imam Hanafi mah datang dunia nirisa. Hari urang mah keur pernah sendiri datang duit cageur. Ke asap tiba. Tiba eta teh apal hujan we eta teh. Geus jadi keputusan Allah, Allah moal ngamulyakeun hiji jalma ku sabab dunia, moal. Geuning aya jalma beungar mulia getol tahajud, berkah dunyana. Artina dunia nu teu jadi barokah, awas moal matak jadi mereskeun kahirupan anjeun tapi jadi sabab kusut hirup illa wa dha'ahu, kecuali dunia nu teu berkah ngahinakeun anjeun. Jalma lolobana sabab beunghar jadi hina di hadapan Allah atau jadi mulia, kan? Keteangan ku akang di hadapan Allah lolobana tukang lapar atau tukang mayor, ajaran ke. Ulah ayeuna nanyakeun misukan we bisa dipercaya maka ajengan ayeuna. Cok. Ajengan mah geus naliti unggal nempuan kitab tuh. Terus riwayat hirupna eta musonif dipapai. Tukang lapar, tukang nalip kitab. Imam Syafi'i jadi mujtahid mutlak nu populer di Indonesia teh dina urusan fikih nuturkeun Imam Syafi'i. Aya nuturkeun urusan nasoge. Oh. Tukang lapar tukang mayar Imam Syafi'i. Umur 2 tahun ge geus teu boga bapa. Inung ngajual dangdaunan ek masantren. Tapi masantren ka tiap negara. Urang mah bapa boga inung boga. Kung si masantren ka tiap negara anu deket genteu. Sokak. Boga bekal Imam Syafi'i ka tiap negara boro-boro boga bekal, ngajual dangdaunan sagedena ge daun jati, daun cau. Bari awewe atuh mun lalaki onaman bisa daun jati ngan sakolbak atau satruk rea duitna mah bisa. Ieu mah awewe jauh lengkahna ka mah peti jauh dagang dangdaunan. Tapi jadi mujtahid mutlak. Naon modal Imam Syafi'i? Lain duit, aing modal pesantren. Naon? Hiji. Sanggup sobar lapar. Heh, sakitu. Matak budak anu sanggup sobar lapar mah mising bapa eueuh inung eueuh kaajeun init pesantren tetumpak mobil lempang aing di jalan air ngajakan milu teh hese. Nepi ka ditu datang ka ajengan kare gampang. Ajengan abdi mah alim di Kobong. Di mana sih ngobongna? Di masjid geus di juru ge di luar abdi. Mara abdi jadi tukang bebersih di masjid. Manya ajengan apal santri tukang beberes di masjid teu dibere dahar ku ajengan. Da kuduna mah aing nu beberes ceuk ajengan di masjid tapi ieu budak. Anteran tuh budak kuda di masjid. Aya abdi di Sumatera budak. Masantren kenal tilu. Nu hiji mah panggedena da sanggup lapar. Abdi majengan teu boga bekal tapi da insyaallah lapar sanggup. Ulah lapar sia dora ka aing geus ya. Salagi aing mun aing lapar maneh lapar ka jeun, mun aing sieu maneh lapar dora ka aing teh teh. Cicing di masjid nya dahar jig tu ka dapur ka ditu. Urus masjid. Adan sia mah da geus gede. Mun eueuh imam, imaman ku sorangan. Eueuh batur borong ku sorangan. Adan manehna komat maneh. Imam manehna. Santri ubah kabeh goblok. Diborong ke serangan seberat tahun 2 tahun paling balik
Itu kan 2 tahun paling-paling datang deh ikannya. Kemana sih ogenim bisa datang ke dia boga duit? Ente milu jeng batur mereka Indonesia, mereka dia di Sumatera. Dan diajakan, ek mas Andre menjeng aing cian ke turun we di Pamoyanan, aing rek ke Surabaya gitu. Milu kan mobil batur. Turun di dinya. Adi datang teh ajengan teu mangana naon cenah. Wah, aing apal teu kudu pejaan geus sia teu bogana naon. Da beda kiceupna sia ku aing ketempo. Geus cicing di dia lah sia malapar yeuh muhun cenah. Cicing. Jadi modalna sanggup lapar Imam Syafi'i teh kan. Lain modal duit lain. Aduh urang mah lain atuh da Pak, teu 2 juta mah aing rek balik we. Cek budakna. Waduh. Eta kah. Kacau boga dunia sebenarnya. Kecuali barokah. Mata datang dari dawuhan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Lain nyingseunan ye. Supaya urang ulah ngarasa hebat sabab dunia. Eueuh ieu nu hebat di hadapan Allah sabab dunia. Kecuali dunia nu barokah, matak penta dunia nu berkah. Ulah paya dunianya kah? Eta teh Imam Hanafi mah nirisan teh apal, da duitna itu teu barokah, matak nirisan. Pas datang mafia, sok lamun urang loba duit, datang we mafia apal sia teh mafia, reuwas atawa atoh kira-kira. Ngobrolna alus lah, alus ge apal aing rek nipu aing gitu bahasa. Duit datang nu merena alus tah nyangakeun ikhlas pisan. Wah, rek nipu aing. Teu barokah mah moal salah. Tak caur Kang jeung Rasul, ad-dunya mal'unatun. Dunia dilaknat ku Allah. Mal'unun ma fiha. Eusi dunia dilaknat kabeh ku Allah. Oka. Urang kalah resep kalau dilaknat. Atau jadi baladang ke urang dilaknat ku Allah. Mending ajengan ge sok mesekan duit. Kehola can angus ngobrolna. Ini kenalam tak sing tamat ngaji nentang sepotong sepotong. Illa ma kana lillahi minha. Dawu Rasul. Illa ma kana lillahi minha. Kecuali harta nu digunakeun di jalan Allah bari hate ikhlas, ta eta mah moal ngacogeun, moal matak jadi hina, malah jadi mulya sabab dunya eta harta nu barokah, dunia nu berkah. Ari berkahna dunia di mana? Asalna tina hate nu neangan dunia. Soka. Di mana waliullah geus diraih makom eta ku hiji jalma maka sakabehna barokah. Artina ngadatangkeun kaalusan. Ngomongna jadi sabab alus jalma. Hartana jadi sabab alus jalma. Tingkahna jadi sabab alus jalma. Sagalana barokah. Bajuna barokah, ngobrolna suarana barokah. Malah nempo beungeutna ge barokah. Ayan tukung si ngaji nempo beungeut hungkul ajengan jadi hayang sholat jalma. Barokah sakabehna ka. Matak lamun aya jagat ditincak ku ahli Allah, ku kekasih Allah, maka eta jagat jadi barokah. Sakurnu nincak eta jagat bakal jadi alus, bakal datang ke alusan ti Allah. Tuh gitu kan. Matak sim kuring ngaduakeun kamari. Garben Pak Haji di ditu nu abdi gaduh bumi di dinya. Didoakeun moga-moga ku Allah dijadikeun tempat barokah. Sakur nu datang ka dieu jadi soleh, nu teu bener nincak ka dieu jadi soleh. Matak cara usahana ge beda, dalin ek neangan beunghar tapi rek neangan ridho Allah. Isuk-isuk shalawat heula, tawasul heula, ngaji yasin heula kakara digarawe. Kusim kuring dididik, awas. Diduakeun ku ajina sing beuki beunghar, karyawana sing beuki sejahtera sabab anu dununganna saleh. Beuki sejahtera karyawana, beuki cerdas, digawe beuki pinter. Untung dununganna, untung dunungan, untung nu digawena deui. Ah kitu kan. Ngan dipepetahan ku abdi. Hayang usaha maju terus.
syaratna tilu dibejakeun, bejakeun ulah. Di dia mah teu kudu dagis arapalnya. Nah, teu kudu. Malah mah cenah ngaji dina YouTube ajengan euy ngabejakeun hayang kabayar hutang cenah ieu teh yo. Aya cenah wiridna, waduh, nanyakeun ka abdi. Malah ka dibikeun. Sebab aya jalma nu saleh gara-gara inget rek bayar hutang. Aya. Sholat getol, maca yasin getol. Pas udah buka hutang, kayak ulin, udah duit loba. Mama kan dibikin, ayo na, cuci mukuring. Can waktuna, tenang. Nu penting ujung-ujungnya kebayar. Ayak, kumplit ya jangan masa galeng. Hayang terak nyarita, so. Bisa. Hayang gampang urusan, ayak. Dua anak tukur dulu panjang, lu ponok, weh. Beda tanya rahwa yang berentang. Mau kan bejakan di tempat sini. Bahaya siapa belum. Namun jama guys bengar iman can kuat lah. Dipakai ngalaga kan dari ibu kan. Sebab dunia teh. Si mukuring menang bocoran ti Ibnu Abbas. Ya cek Ibnu Abbas. Dunia dibagi tilu. Ku Allah dibikin sebagian. Kanu mu'min. Nah, kudu mu'min mah dunia teh dipakai bekal ibadah. Dunia dibikin kajal mukmin dipakai bekal ibadah. Numatak di mana boga dunia, kamana cek Allah nu leuwih manfaat. Lain mikiran hayang naon aing, lain. Aing hayang arita alus cek Allah kurang manfaat ulah. Dak keur bekal ibadah. Dibikin kajal munafik dipakai perhiasan. Dipakai ngalaga hareupeun babaturan. Tempo baju aing, pakaian aing leuwih hebat daripada maneh. So, dipakai ngalaga unggul. Jalma munafik. Jalma munafik mah dipakai perhiasan. Duit ngejenol wae na pesak di dieu ngaraka ciri ku batur. Cieta loba duitna. Boro-boro dibikin ke batur keur meuli sirup, manehna ge teu sanggup meuli sirup ge. Nah, siapna lebar duit dibalikeun. Oh, eta perhiasan unggul di dieu. Jadi bisa dimanfaatkan, dipakai ngalaga unggul supaya hebat di hadapan babaturan. Eta munafikin. Tong dijawab di dia, engke di imah ngutung-ngutan barita kakururan. Ku aing dipakai naon, ya tatu aing munafik mun gitu. Katilu dibikin ka kafir, jalman semoga iman. Kumaha cek Ibnu Abbas dibikin kanu teu iman, maka kafir dipakai senang-senang. Dunia. Matak mikirna hayang naon aing paduli teuing wah asal senang we ku dunia nu aya dipake nikmatan dipake enak-enakan ceuk basa somprama dipake ngalajur nafsu ngumar amarah modal keur ngalajur nafsu kafir dipake perhiasan munafik dipake bekal ibadah mukmin geus kitu kan ka tepakuran di imah bari ngedeng sok hayangnya aing ka subnu mana ieu pinter gerak kege, beki bener. Ulah ke sekaligus, setik-setik weh atuh. Setik-setik. Are ka mana jalanna ya, mun kira-kira teu paham datang ka jengah. Itu, enon jang, sorogan duit. Langkah ieu teh nu ngabejakeun sorogan duit mah. Kan lamun sorogan teu bisa usaha, aya ka jengah teu loba. Minta duaan nomor hiji ngarah bisa payu langsung. Aya eta mah. Ah gitu kan urusan dunia. Jadi dunia teh dilaknat kabeh ku Allah kecuali dunia nu dipake ibadah ka Allah bari niatna ikhlas. Itu kan. Oh, jadi ulah sieun ku dunia. Ulah. Neangan alus, boga alus. Neanganna alus, bogana si loba malah mah alus. Ngan ngagunakeunana dina nu ridoeun nu mere ni. Mah, jadi Allah ridoan deh, lemon kukuring dipakai mali anu, kukuring dibikin kami tuha ridoan deh, lemon dibikin kah dia, kemana nolong halus? Sanjian ku urang, ku keluarga urang, rek dipakai doraka ulah, ngalaknat ke aing kah je dunia? Sabab dilaknat ku Allah, dunia jom esennya dilaknat ku Allah. Saur Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam supaya ulah dilaknat urang boga dunia, dunia gunakan di jalan Allah bari hate ih. Selesai urusan. Ya. Mal tulus sieun kudu dunya teh moal.
Eta mah Imam Hanafi mah muka sapa datang lembaran duit apal eta teh peti halal matak nirisan hitung-hitung jama datang mafia apal ieu teh garung kahot ieu teh kelas kakap datang ka aing ulah nyangkarek mere duit tamas sana jang mimiti na mere duit ge akhir-akhirna nipu duit ti urang sok aya lindu mere akhirna nipu nah ya aing geus teu butuh duit. Baru disarung, angkel tas weh, ongkok, wah iya mah kiai. Jawa merian duit, datang jawa bere, 500 ribu ewa. Wah, matak nyebutna, aing itu betul duit. Nah, duit na koper, si orang itu luhur na hungkul duit, dihadap nama kertas. Tah duit aing sa koper. Padahal kan itu na, engke ngarah percayaan. Rek ngaganahkeun duit, siah yang duit cukup, boga seberapa duit, dunia. Ah boga sawah mangan 15 kotak, 10 kotak jual. Payu teu 100 juta payu ku aing urang ditikalkeun. Sina anakan duit sia. Ngenog di aing ge, tunda di dieu. 3 bulan we sia menya teu jadi 100 miliar, 100 juta. Percaya da ieu mah teu butuhan duit kumari ge. Merehan duit bener. Pala alek nipu duit, ari saurang 100 juta, lamun 100 urang. Cebra. Ari geus loba mah duit kabur Allah manehna mah. Paduli teu hinjel manehangan aing. Kadi ganti ngaran jeung ganti rupa operasi plastik. Selesai. Awas, hati-hati kan. Entak urang neangan dunia teh nu berkah, mun duangan dunia anu teu berkah datang ngacaukeun hirup urang. Awas ingat. Tadi cekang jeung Rasul. Dunia anu teu berkah jadi keputusan Allah moal mulia sabab eta dunia kecuali jadi hina sabab eta dunia. Nama tak aya jalma nu boga dunia jadi hina. Datang duit jadi pasea, batur mah keur datang keur pasea datang duit jadi akur jeung majikan. Cuma pasea, naon sama perebut, cek majikan beli sawah, cek urang beli mobil dari kulin, beda niat kan. Paguntreng 3 bulan tepat tanya da beda paham tentang duit. Tadina keur akur padahal berkah terlihatnya enggak. Lamun aya hiji perkara terjadi sebab alus, ciri teu barokah kan. Ilmu geun teu barokah mah terjadi sebab alus. Kalah jadi jauh ti Allah disebutna teh naon? Eta teh hijab nurani. Batur mah pinter ngaji jadi soleh, yeuh mah pinter ngaji kalau jadi teu bener. Aya ngalaga hungkul hareupeun batur, eta barokah. Ilmu lain dipake bekal ibadah, sarana ibadah usul ka Allah. Tapi dipakai perhiasan munafikin nu tadi sih dipakai kenikmatan kumanehna ilmu teh supaya jalma-jalma anu barodo bisa katipu kumanehna dipakai kenikmatan harta anu tina ladang nipu jalma anu barodo ilmu dipakai nipu kafirin teu boga iman nu teu boga iman ilmu dijadikeun sarana nikmatan dipakai nipu kanu bodo. Tapi munafikin dipakai perhiasan supaya serap jalma-jalma anu bodo. Tapi jalma mukmin mun diberi ilmu ku Allah dipake bekal ibadah usul ka Allah. Boro-boro keur dirina keur batur ge nu jarauh manfaat. Boro-boro inung jeung bapa dulur-dulur nu aya nu jarauh 100 kilo, 200 kilo datang milu mere menta manfaat di manehna. Kabere ku Allah. Ilmu manehna bisa manfaat keur urang Sumatera, urang Kalimantan, urang mana-mana, komo nu deukeut. Itu kan masalah eta mah anu kahieuman bangkong beda di jurusan apakah nah gitu eta intiror jalma anu bodo mah sok sakapeung walayakunu sareng teu kabuktian. Ma'agwerillahi etetep sartalian Allah. Non kiroruhu tumatepna itu si ari. Ailayarkanu tegisna tecondong itu si ari. Walayastanidu jeng tenyarande. Si ari bikolbi kalawan hatina ari. Liguerillahi ta'ala kalian ti Allah ta'ala. Liwujudi wahsyatihi. Karana ayana linghasna itu si ari. Minal asyai tina pirang-pirang perkara. Linghas lain mudag-mudag lian Allah malam linghas di mana datang lian Allah dasok jadi hijab kan? Nah, gitu
curiga. Aduh orang mah husnudon teh ka makhluk lain ka Allah. Batur mah husnudon ka Allah, ka makhluk mah tuh mah kan. Da inget tadi dilaknat jeung eusina dilaknat. Tah inget kadinya kecuali nu di tasorupkeun digunakeun di jalan Allah bari hate ikhlas. Matak linghas hate teh. Urang alin ningas neangan malam hate kadinya nuju. Itu sabalikna. Linghas, arifin mah linghas di makhluk, lindeuk ka Allah. Gitu bedana teh. Artinya kumaha Kang? Tujuanna ka Allah tara nuju kalian Allah. Sabab belian Allah sabalikna Allah. Teu hirup eueuh kabisa, teu boga naon, teu bisa naon-naon, teu kuatna, teu boga kekuatan, keur naon nuju ka anu teu boga kekuatan? Nyarane kudu ka anu teu boga kekuatan. Eta arifin nu nyaho Allah. Namun jalma nyarane ka makhluk, nyarane kana duit, nyarane kana jabatan, aing jadi hebat. Poho ka Allah na. Jelas jalma teu nyaho Allah eta. Kitu kan. Nu matak ceuk di dieu wala yakunu ma'a ghairillahi kiraruhu. Lian Allah iddirorna mayang sarta tetepna di hadrat Allah tartetep di lian Allah. Celah seji dokter nusumping ke simkuring di tas. Dokter, diantar dokter enuka sohor remun ditamaana cagur. Cok cagur kan? Tak ditaras ke simkuring. Nah rasa teh pedah jadi santri baheula mah teu wani. Cium kuning isuk berobat tadinya. Ari keur aya naon keluhan kitu. Ceuk manehna jawabna kieu kan. Kan segala sesuatu itu diciptakan Allah, diatur oleh Allah, dikuasai oleh Allah. Kalau kita menghadapi penyakit ini dibuat oleh Allah, maka sebelum kita memikirkan obat, minta tolong dulu kepada Allah. Jadi carana jangan ngara tercager nama ante, memeh mikiran obat, balik heula hate ka Allah, minta tolong supaya dibere ilmu keur nulungan, keur ngobatan, ya jalma. Baik. Abdi mah aya nu kasalahan obat ge cager. Aya baik. Nah, cenah ieu teh bet ngadahar uat nu ieu serangan dicobaan. Dokter geura manusia aya pohonna. Abdi ngadahar obat salah, cek abdi serangan salah. Nah, sabab Allah mohkeun didahar ku abdi. Nah, cager sih. Abdi bersandarna memehkan obat ka Allah. Urang lamun teu boga duit, hayang boga duit, sok ingetna kana usaha heula atawa ka Allah heula sok. Kana usaha heula, usaha naon aing ngaroboga duit. Ka Allah cenah inget. Pantes usaha teu ditulungan ku Allah. Bener. Jadi ka Allah heula. Aing butuh, Allah nu ngabutuhkeun. Nu bisa nyomponan ge Allah. Gusti tuduhkeun ka mana? Keur nyomponan ieu ka butuh nu dibutuhkeun ku Gusti. Diwurukan ku Allah, leumpang ge ka kidul meunang. Tereh ban. Coba lamun anu teu inget mah ka Allah. Melaksugan dina meureun. Aing butuh duit. Meureun ka kidul, puguh rezeki di belah kaler. Neangan ka kidul pasalingsingan, papangi moal. Nu ditiangan di kaler neangan ka kidul pasalingsingan. Geus satahun ka kana ka kaler, tuluy we beunghar mun ti baheula aing ka dieu. Sia mah teu nanyakeun heula ka Allah tuna. Bener kan? Salah. Jadi bahasa cepatna mah begini, kan sakit itu ada Allahnya. Tinggal kita bersandar kepada Allah, minta tolong kepada Allah. Itu segala sesuatu sudah diatur oleh Allah. Obat itu tidak ada apa-apanya. Tuh nya ari dokter nu make iman mah bener. Gitu. Nah, maka abdi diajakan ngadamar rumah sakit Al-Ittihad. Lah eku dokter nu kitu mah kan. Panjenengan insyaallah dipraktek di abdi dokter. Unggal isuk ayeuna mah keur namaan santri. Sabab santri serea 500 urang, lamun gering teh pan. Oh, baru gering kan. Oh, mawa 20 urang datang ke puskesmas atau ke rumah sakit dicaram ku dokter. Pak Haji mah gurin di dia maji gue aruih ke ditu. Kayak abdi tas maghrib ke ditu. Kan.
Waduh, aing mending nyieun rumah sakit leuleutikan pos kestren. Pos kesehatan pondok pesantren. Keur ngeunamaan guru nu gering jeung santri nu gering. Tong ka mikiran batur. Ibda binapsi heula. Oh. Nanti kalau ada santri sakit turun ke saya. Ku abdi geus disiapkeun tempatna. Engke akang mun ka alitihan apal aya praktek dokter. Anu geus sarua hatena jeung abdi. Balik ke Allah. Insya Allah. Kalau ada yang sakit turun ke saya. Kalau ada yang sakit lemas tidak bisa turun, saya yang naik. Dokter. Hebat mannya geus nawarkeun diri gitu. Bagus tah ieu. Geus jangan cok urangian rumah sakit yang abdi babarengan. Ada bagian buat pesantren, ada bagian buat yang invest. Tah gitu. Abdi loba santri nu loba duitna geus ngahiji ka abdi kan. Meuli tanah heula 2 hektar dijadikeun rumah sakit. Malah cek pak dokter nanti bikin masjid yang besar pak kiai ngaji sebulan sekali seperti di pesantren yang lain. Nanti yang datang dari mana-mana tahu bahwa pesantren punya rumah sakit dokter spesialisnya yang bagus-bagus. Saya yang pilih sebab saya pengalaman 15 tahun jadi direktur rumah sakit Tasikmalaya. Wah emprah kabehika kamari lah. Anu kan itu mah apa panggil benernya? Ayah wasito pidato ayah ngajak ku abdi pidato cing teh. Sugan mau bisa hebat pidato nak. Hari geus balik ke Allah mah teu sulit jalan mengobrolnya bener. Datang anu ka abdi. Ini Pak Dokter datang ke saya mau apa? Itu kan dulu saya pernah bersamaan sama Pak Kiai. Abdi sumping rumah tangga ka Pager Ageng muka pesantren Pak Dokter ditugas di Jogja ka Pager Ageng. Oh, jadi beberengan bareto. Saya sudah pangsiun, Pak Kiai mah belum pangsiun. Moal ieu cita. Tahu pangsiunan Kiai mah tapi ka maot, ka akhirat ge anger cing teh. Itu di barjah ge anger jadi Kiai kene. Mulai dirobah-robah cing. Diureuyan cing kuri. Mau apa datang ke saya? Iya, kan dulu sama-sama dengan saya seperjuangan. Cuman tugasnya beda. Kalau saya melawan kuman, Pak Kiai melawan setan. Wah bener ya jelamat teh mikirna cik abdi teh kan. Sok cenah ieu dieu urang babarengan. Mau saya bukan apa-apa, mau husnul khotimah. Dulu saya ngaji tidak keburu. Jadi direktur rumah sakit. Ayeuna geus dipanggil deui ku Pak Bupati, sina jadi direktur rumah sakit Rancamaya kabupaten. Gak mau saya sudah jadi santri Pak Kiai. Cik abdi praktek dokter di dia. Siap Pak Kiai. Saya ini sudah jadi murid taat kepada guru. Jadi engke lamun cik abdi ulah mayar, mah mayar kan. Sia mah pikawatireun Pak Dokter teu mayar moal man. Isukan ge rumah sakit cara bayarnya beda. Jadi inget ka abdi lamun asup ka rumah sakit cok biasa riweulin. Aing inget ka ajengan nelepon ka ajengan. Ajengan keur di Bandung, langsung ka direktur rumah sakit. Asupkeun jelema eta. Sarua murid jeung ajeun. Selesai kan? Ieu teh undangan Allah supaya nyelesaikeun jalma-jalma ahli Allah supaya sarehat. Amin kan? Pak Kiai jemaahnya sudah banyak. Nanti kalau tahu Al-Ittihad punya rumah sakit daripada kabatur mending ka rumah sakit Al-Ittihad. Mun duit teu manjing aya ajengan disebakeun bae. Ajengan boga duit teh ka sakieu. Panehna geus rumah santren kitu kan? Di Sukabumi, di mana datang. Lamun anu teu pati mampu ka abdi datang dari dicita ku abdi mah. Pajengan budak teh tilu asup teh ka dieu. Nu dua mah geus mayar biasa. Inu ka tilu abdi teu pati kaduga. Kumaha hayangna? Aku mah ajengan, heuh tong mayar geus. Jadi tilu gratis hiji. Nu dua. Sok Kang aya. Aya pesantren kitu di Batur mah Kang. Pacacan mangginya. Aya, syukur lamun aya kan sing beki loba. Cina narurutan abdi pesantren. Apal jama fakir ka suka sa pesantren teu boga duit balik deui. Ulah cing. Datang, aya naon Kang? Abdi mah ieu teh budak, ieu teh incu, inung bapana eueuh. Nu ngabiayaan ge abdi, nini-nini bari geus 1000. Ka mana sudah? Ka SMP. Oh, geus asup. Kumaha moal mayar nanaon. Ditulis ku abdi, bawa ieu ka kepala sekolah. Teu meunang menta duit kitu.
cek ajengan. Sakolana ge nu ajengan. Teu kudu riweuh. Ari geus guru na ku abdi digajina. Dipecat ku aing sia ge nyanyawan. Tah kitu Kang, tak boga dunia tuh kudu jadi raja lah sia ku aing. Maneh teu bener mah. Beda basicna di dia mah sakola jeung nuseun. Loba Kang, abdi merendahan geus 250 urang. Beki fakir henteu kalau beki beunghar di aku we Kang. Mada dahar fakir miskin kalau beki loba rezeki teh Kang. Abdi mah ieu niat ke cek batur ieu pesantren paajengan lain. Memang dina pemikiran-pemikiran orang pinter, kiai itu pemilik tunggal pondok pesantren. Anu diambil dari kata pondok dan pesantren. Itu Kang. Pondok itu bahasa Arab bunduk, asrama, hotel ngaran. Ari pesantren tempat pembinaan manusia supaya jadi manusia satria. Patak pasantren disebutna ge. Satria teh orang-orang unggul tentu dilihat daripada sudut pandang agama, leres kan? Matak nu balik ti pasantren sabodo na ge leuwih apaleun daripada nu teu ngaji mah. Nya sabodo na ge, sanajan teu kuas ajenganna pinterna. Lumayan pan balik mimpin tahlil-tahlil bae mah bisa. Moal aya istilah ieu budak di mana ti Tasik Tegal Pesantren, Kabupaten Tasikmalaya sadunia panglobana pondok pesantren Kabupaten Tasikmalaya. So, mun aya deui cisok abdi meungih beja ti saha atuh. Abdi ge meungih beja deui ti jalma-jalma tukang mikir. Tak pesantren teh kota santri teh Tasikmalaya, kabupaten sadunia panglobana pesantren Tasikmalaya. Matak dunia mah kumaha pasak Tasikmalaya? Urang Tasikmalaya geus teu balener alamat rek kia mah geus. Matak malah kada kudu dijaga ieu teh cing teh. Tah kitu Kang. Aya anu datang mawa dua, kunaon ieu babah hiji deui teu sanggup bayarna ajeuna. Ulah dibabali. Cicing di dieu nu hiji mayar nu hiji gratis. Baju batur meuli dibere cen. Waktu mayar dahar, mal mayar, daharna milu. Bebas biaya hiji, nu hiji mayar. Mangga cenah jiwa. Sakola di dinya duanana. Orek teh pinterna, pinter adina daripada bapa. Lanceukna Kang. Tuh, gratis hiji mah dua. Bisa nawar di alitihan mah Kang. Lari we. Ayan we beja, ajengan rek balik kunaon? Abdi teh geus boga hutang dahar 4 bulan, kalikeun we atuh. Can saria, kunaon maneh teu bisa mayar imah bapa kahuruan, bapa ge cicing dina saung ayeuna teh. Waduh, bapa maneh sida datang ka dieu, jeung indung maneh. Datang, ditanya, "Bener Kang? Urang kabupaten luar di Tasikmalaya jauh." Ceuk simkuring, "Geus hutang lunas maneh. Nu 4 bulan teu mayarna naon di dieu teh. Geus didokeun ku ajengan." Itu ayeuna Kang sanggup mere da jajan ke budak 100.000 sabulan, sanggup, saminggu cukup, sanggup, nges, nanaon tong mayar, mere jajan hungkul ke budak akar. Catat di sekolah, di mana-mana, dicatat di pesantren. Ulah yang narik biaya ke budak ieu. So Kang, abdi era lamun hegu Allah dibere gampang rizki, tapi ayah santri balik pedah bisa mayar di pesantren. Abdi teh lain nu boga pesantren. Cek pemikiran batur mah pemilik tunggal kiai teh pemilik pondok pesantren. Lain abdi mah penanggung jawab tunggal pengasuh pondok pesantren. Itu di hadrat Allah netong jawab abdi rek ka mana oge. Bener. Santri rek jadi naon rek jadi naon abdi nu pangheulana didakwa. Eta mikir. Lain pemilik tunggal tapi penanggung jawab tunggal di hadrat Allah. Para ustad mah pembantu abdi. Matak abdi mikir sabaraha ngagaji ustad dia, sabaraha ngagaji. Untung santri abdi kan nu geus bisa ngajar di sakola meunang gaji ti abdi. Nu geus ngawuruk bisa jurumiah alfiah naon meunang gaji ti abdi. Dua meunang gajina. Matak aya santri nu boga motor, di mana sia boga motor? Ari dibere duit ku Akang sok dikumpulkeun. Waduh untung sianya boga motor nuhun atuh. Tah Akang. Teu kudu riweuh. Malah abdi mikiran keur guru di pesantren teh santri abdi. Mun guru ti batur ngajina can puguh sarua jeung abdi. Niatna hatena can puguh didikanana kuasa abdi. Abdi geus niatna basicna ikhlas. Ikhlas sarerea, tapi boga duit mah moal kana-kana maneh ikhlas moal dibayar moal.
Oh, taroskeun sokang ka ditu. Anu ngawuruk di pasantren. Ku abdi nu bayar sakieun, dibayar sakieun, dibayar sakieun. Taroskeun. Ngagaji guru abdi 17 juta sabulan. Duitna jangan timan. Ah, anu penting mah waktu gajian boga we ti mahal we lah. Teu kudu riwe. Subsidi dahar 40 juta sabulan keur leum fakir miskin. Cisok lamun mikir logika akang ti mana abdi mere duit 40 juta keur dahar barudak santri. Nepi ka rai abdi naroskeun ti mana Kang mere dahar ieu teh ka barudak. Ti Allah cing teh. Geus teu ka itung ku otak mah sia kalkulator. Salah ngagunakeun kalkulator Cina mah matak frustasi aing teh. Tapi kalkulator Allah mah lain. Abdi ngaji di mana-mana aya nu mere biasa karung dua karung dibawa ka imah ingat keur santri nu teu mampu sina dahar. Boga duit abdi teu hayang meuli naon-naon. Pakaian abdi sarapna aya nu mere ge cukup. Itu dahar abdi cinukul di luhur. Milu dahar jeung santri anu nganteuran dahar eueuh mah meuli sorangan turun. Init ka Ciawi ka mana? Piapir ka mana Kang? Cek santri ah rek ulin ka dinya padahal eueuh mere dahar aing ka luhur. So kae. Cek batur aing boga sawah sahektar teu hayang nempo. Sok urus kumana santri panen bawa poe ku sorangan, heuleur ku sorangan, dalahar ku mane. Cenah tingali itu pare meuleung sipian ton da sahektar mah boga Kang. Lain ladir ieu teh ngadongengkeun ngarah jadi contoh keur Akang, jadi di ajengan mikir juga. Cek abdi teh geus bawa ka ditu ka imah. Mung nempo ge bisi ka usap setan. Engke ngarasa diri hebat. Pare aing meunang sekian ton disodakohkeun nya ka santri. Ngarasa alus engke Kang. Matak mung nempona ge aing mah geus teu nempo apal beak we geus. Kahiji kaduana sieunnya ah mikeun. Nya keur saeutik memikeun daek. Walah ieu sagunung kieu satreuk kudu dibikeun ka santri kabeh. Mun ku aing dieureunkeun beungar aing. Kausap setan jadinya ah mikeun. Matak mung nempo ge. Tayang nempo ae. Beak ge. Heuh geus beak mah alus lah. Tuluy malah melaan meulian deui. Sugan 250, 500 nu diberdahar kemah. Sabab 5 hektar sawah ajengan. Ek milu dahar mah ka santri we. Ingat Nabi Sulaiman beunghar teraga gayaan, dahar ge milu ka tamu. Bukakeun depanto. Aya tamu dahar aing milu dah. Ari keur eueuh tamu mah puasa we. Oh, mana. Jadi teu pati di dahar teh gara-gara hayang leuwih loba anu dibere dahar kurang. Abdi mikirna kebun bojo saliwat. Ya, ari mikir hebat teuing mah bisi ka asup ngalaga cing teh. Geus we, mere dahar nu sok ngaji teh sugan turunan urang darek ngaji geus sakitu we. Turun. Menta ka Allah teh sakitu. Teu hayang dibalas deui buki loba teu. Sabenerna teh kudu menta deui Kang geus dibikeun mangadua eta geus sina loba deui. Barang nu disodakohkeun ku urang menta ka Allah sing loba deui ieu teh. Lobakeun abdi Gusti dan ayeuna ge geus dibikeun deui ka Gusti. Nah gitu daripada ngadua hayang loba tapi sodakoh tara. Mending loba sodakoh teh menta lah. Ah gitu Kang. Eta ye rumus ti waliullah teh Kang. Bocoran dibejakeun sotenya. Atuh aing gampang hayang beunghar teh nya. Oh gampang. Jampena ah pondok jampena. Ngan mah wakal bejakeun ayeuna bisa hayang beunghar hungkul. Hari geus beunghar koret ge. Riwe Kang. Kayak kudu nurutan heula. Nu aya sing bisa nasurupkeunana heula. Kayak nu geus aya ditambahan deui ku Allah. Teu kudu riwe Kang. Tah kitu Kang. Ya perjalanan hirup ulah seperti kapitalis mikirna dibikeun sakieu nu aing ah rugi meunang neangan aing dibikeunan ka batur rugi kumaha ieu dunia teh pana Kang tapi nu pana bisa jadi bako kucarana kumaha gunakeun di jalan Allah hate sing ikhlas jadi langgeng beunghar ayeuna digunakeun ka beunghareun di jalan Allah dibeunghareun ku Allah dunia akhirat dibeunghareun ku Allah tapi lamun orang beunghar kan tar digunakeun di jalan Allah dipake ka butuh urang hungkul ke beungharna di dunia di akhirat bisa jadi fakir. Sabab Allah nikalkeun kaalusan jalma 10 tikal nepi ka 700 tikal malah nepi ka sakahoyong Allah. Oh. Matak anu palinter mah kitu, harta ka mana nu leuwih manfaat digunakeun. Boga baso 2 ringkok tapi hayang langgeng 1 ringkok. Ek ditunya basona isuk ke basi bener kan basi mual ditunda isuk
basi. Sedekahkeun ka fakir miskin nu hayangan baso. Tapi teu bisa meuli sedekahkeun. Engke baso eta anu saringkok teh ku Allah Taala ditikokeun jadi 700 ringkok. Isukan hayang ngabaso daratang terus. 700 tina eta. Teu kudu rima kan. Nah, gitu. Dilanggengkeun ku Allah, moal ruksak-ruksak nepi ka abadil abad eta. Waduh, datang ka ditu teh 700 ringkokeun asal nyebut teh mana mah daratang terus ke. Naonna nu baheula saringkok jadi 700 ringkok. Tak gitu, jadi benghar dunia ahe. Mun benghar urang ditasurupkeun di jalan Allah, ku Allah dibengharkeun eta teh dunia akhirat. Namun dipake kanikmatan ku urang ngumpul teu digunakeun di jalan Allah, benghar di dunia fakir di akhirat. Na'udzubillahi min. Tak gitu kan. Tulikeun kan, logatna teu maju-maju atuh teh. Wa nufurihi jeung karana maburna itu si arifin biqalbi kalawan hatena arifin an hatina itu asya mabur ti makhluk sabab sok jadi hijab kama seperti perkara taqaddama nubisti ala itu ma ka apaka annahu kaya-kaya musannif yaqulu ngadawu musannif inna ma sanjana perkara taqaddama nubisti ala itu ma minal istihasi tina linghas minal khalqi ti makhluk wantila til lisani jeung kaudarna lisan bitolabi kalawan menta eta nikmatani dua nikmat min util arifina tina pirang-pirang sifatanana jalma anu makrifat kabeh kaya-kaya Kiai Musonib ya linghas ti makhluk kumaha basana ka migawe amal teu boga tujuan kasalian Allah eta linghas ti makhluk basana ah hiji kadua na nah, kaudarna lisan karena naon? Karena menta. Lisan ngucap menta, tapi hate tenuju kalian Allah. Tujuan anak ke Allah hukul. Naon dina menta abdi Gusti menta rizki loba lain rizki loba anu dimaksud, tapi kealusan ti Gusti liwat rizki anu loba. Rizki na teu datang nu loba asal kealusan datang teu naon-naon. Tak itu maksudna ka min util arifina ti nasipatan-sipatan. Jalma nu makrifat kabeh hate teu boga tujuan kalian Allah dina amal jeung hate menta bahasana kana eta dunya tapi nu dituju lain dunya tapi berkah nu datang ti Allah nu dohir tina eta dunya berarti menta dunya nu barokah eta sifatan jalma nu makrifat ka Allah wallahu